para mitra kaum dangu, kocapkeun harita di Garduh Rona. Aya jalma tiluan keur ngarona sabab wanci kitu kudu geus mimiti ngajaga lembur. Di antara nu tiluan teh aya nu ngora keneh horeng Kang Dudu diukna misah bari ngalamun. Jang duduna teu milu ngalahiran kitu upareun mang deukeut henteu kan teh deukeut henteu sabab ku paer teh di tangarona sore keneh. Bisa naon-naon cenah sok kaen lembur teh sarenghen kitu loba kahariwang cek Mang Umin. Tatangga Mang Kami nupang deketna tapi teu milu tahlil. Iya panabi ge giliran rona samiwe pirang ka RT supaya ngarona sore keneh ngada keamanan katelingakeun cenah kitu. Jawab Kang Dudu bari ngarewet terus ngahulang deui. Ari nu saurang deui teu ngomong jongjon udud bari nangkep tuur panon melong kana lantera. Isukur atuh tenang ae robo batur mah tapi jam Mang malah ngerasa heran ku kayaan Mang Kami nya. Baheula meme beunghar kungsi idit ninggalkeun imah ari datang anakna maot dadak-dadakan. Aina ieu kajadian. Kari-kari manehna ini si imah datangna ka sampah anakna maot. Da kumaha tatinya jang asa teu kaarti teuing palang siang munyung nya. Sabab kabeungharan ning ngajo duit teh ciga nu maruragan tilang. Mang Umin jadi nyarita kitu lantaran geus ngira ngabandungan kahirupan tatanggana nu kawilaan. Anu kawilang aneh. Teu bata ka hati ku pikir teu kahontal ku akal atuh Kang Dudu wani curi meni curing hak. Saenyana mah manehna ge geus boga takdiran kitu ngan teu wani ngadalakeun bisi matak jadi goreng balukarna. Tapi ari geus di jalanan ku Mang Umid mah pok manehna nempas meni kasih. Ih da bener atuh Mang. Kukuringi kasaksian jeung karasa robahna atuh. Eta wae sama memang Kami dagang teh nu balanya teh ngaheut kuring atuh. Sok tara kaladangan sagabeung mah. Tapi kini miti Kang Gawang Kami nunggu ka warungnya. Langenan kuring leuleut ayeuna eueuh pisan. Nobalanya teh ngukur aya wungkul teu kaos ti heula jeung deui. Kuring mah geus 5 taun diajar dagang, bol-bol pisan ningkat ka toko hayang ngagantihan kandeng oge ka tida hesena. Tapi nah ari Mang Kami geus teu kudu dicatur deui sabab sareng geus pada nyaho nah nya mah kitunya. Ya eta teh nyaho mang eta ing kumaha sababna atuh. Berasa ngomongkan batur, eh, pemali gitu ante. Panci kagama ke goreng patut, ngupat kalau kau ingin batur deh. Kan baik hari-hari hidupnya deh. Rona nu hiji deh ngedak-ngedak nempas. Depan ujun ka batur nak ngomongkan Mang Kami. Atu barang Umi jun kan duduk di merarenjan. Terus ngereret ka Kami, hari tamang Umi. Sebetulnya lepat deh. Atu Mang Umi jun kan duduk di merarenjan. Terus ngereret ka nu nyarita biye bangunu tengah rasa, nu ngerasa ruasa. Gila yang ngupati menjang ini nyaritakan padahal yang lancar ngupati nyaritakan masuk selalu nyaritakan begitu mah tolong mang itu yang Kang Dudu itu tidak mungkin teman kami dari sana maju laki itu mang ayam betul karena itu lah sekonan itu salah yang memang kita lewat ngomongan ke jika situ yang benar orang itu udah sok ngomong ke batur sebab ngupati itu kuagam berarti tapi lah mencuk ujang itu teh. Mang ngatuh panuju, kalau kita goreng batik yang di Mang malah batik sih, atau Mang Mang heran kenapa? Cik Mang Umid, Mang Elek. Itu kumah gitu Mang, yang ini kalah kamalik nanya poho kena ucapan tadi. Ih, kapan tadi ge ujang nyebut ke yang ulah sirik, mun hayang mah cina turutan, pan gitu cek ujang deh bener dan deh. Oh iya bener, kuring nyerita gitu, tapi lang salahnya tuh. Oh gede salah na sabab juga tujuan utang tu yang dari ujang di segagabah nyarita ayo pikir lah ku ujang lamun Mang Amir bilang pahiji pagawian salah terus kurang diturutan lah lu bisa rinuk itu ya goreng harinya magis yakin kesalahan na ah gening geskar di ku ujang oge jadi jelas tuturut munin teh tetap salah sabab kudunya ohela karena kaya nurek diturutan teh ya. Lamun urang saturut-turutna bari teu make perhitungan eta teh ngaranna plin plan cenah teu boga pamadegan sorangan mun batur ragrag tangtu milu ragrag mun batur cilaka bakal milu cilaka tah Mang Makmum kitu teh sabab moal kabawa ku sakaba-kaba nyaritakeun ka ayan Mang Kami sote lain sirik katawa panas sayangnya hokana jujutan usanyana naon sababna panglaki teu. Sama beda jeung loba mun geus yakin carana usaha sarta yakin bener henteuna atawa yakin batal haramna kan urang ge bisa hati-hati jeung waspada sangkan jeung kabawa ku sakaba-kaba tak itu jadi mah mah gampang tutut muni
dan nyaritakeun ge lain panas atawa sirik kitu jang kumaha kaarti. Mang Umid minorostos nyaritana hayang ngebrehkeun eusi hate ka Jang Adidi. Narah teu salah paham. Benar kitu bae dengan prima. Tetep panas teh sirik atuh. Nyarita sodea yang nyahoe du mah mata kaget. Kang Dudu mairan atuh Jang Idi ngahuleng. Manehna kapepeun ku omongan Mang Umid anu akhirna mah pok nyarita dileuleuy. Arti mang kuring rumasalah atas sasar kuring kurang jejohan. Tapi kumaha maksud mamang sanyana tuh naon urang hayang dikanyohokeun dina perkara mang kami teh? Kitu pokna si janu kabawa ku ka hayangna Mang Umid. Kieu Jang Idi mang teh nyaritakeun soteh. Kahiji batir ka anakna anu geus buah maot ngadadak bari teu kaharti jujutanana. Kaduana karunya kana tamtunganana bisi kabawa ku sakaba-kaba. Bisi nincak jalan salah, sabab memeh beunghar teh kungsi meunang ka jeuri heula cenah ti mitoha. Atuh sajabat ti kitu, lamun urang geus nyaho kana kaayaan sabenerna, urang bakal bisa hati-hati jeung waspada. Sangkan teu nurutan manehna mun perlu mah kudu bisa nulungan sangkan mang kami nu titi gubrus kana jalan kahinaan. Tah kitu maksud jeung tujuan mang teh lain ngupat ka gorenganana, lain panas atawa sirik ku ka beungharanana. Lain kitu mang Ejang. Mang Umid daria pisang nyaritana panon nolong ka Jang Idi ari Kang Dudu unggut-unggutan ras inget kangaran salia urang gadumpit. Kunya uge kahartian mang, tapi kumari teu pamandangan mang. Nah mang kami teh munyung ka kumaha na boga pamuntangan atau boga tujuan. Cek Jang Idi manehna boga pikiran kadinya. Tah geuning ujang geus bisa ngira-ngira sarta mah pantes. Eta mah na kumaha jalan usaha mang kami teh. Ngan anu jelas mah ujang sorangan teu naksir kana jalan hade. Da geuning kitu buktina sabab yakin usahana kawilang mata kelo. Da pugudakanna rejeki teh siga nu maruragan ti langit. Da ieu nu jadi pamikiran mang teh ngan tepi ka ayeuna can kapikir. Buka teuing kumaha mang kami teh. Dari nuding sangeunahna mah teu wani mang teh teu bisa risi doraka ulah goreng sangka ngan kudu waspada kitu. Nah, geus atuh mangga ulah diteruskeun mikiran kitu mah. Kana da mah burung kanyahoan awal lahir gin kitu mah. Sabuni-bunina ge atuh nu nabau nu babauan. Pasti kabangga kapanggi Kang Dudu siga nu embung panjang carita bisi katalunjuran. Mang Umid ge milu ngarahku. Harita teh tuluy ngareret ka Jang Idi. Nya mah geus weulah, bae lah ulah satuding-tudingna dang teh ge mah burung kanyahoan atuh. Mun salah nuding mah urang kene nu goreng. Jang Idi saha teh jeung Kang Dudu terus neruskeun ngobrolkeun mang kami. Barangkeur jongjong ti kajauhan katempo anu ngalemeng dua makhluk pati ngarigig siga keur nanggung. Ngan seut teh sidik da puguh remeng-remeng sakadar caang ku bentang. Puguh Mang Umid jeung baturna nu duaan meuli curinha ngarasa kaget jeung rada curiga. Bisi aya jalma luar anu rek asup ka lemur cikarang mun beurang onaman mah teu matak curiga teuing da sok loba nu dagang jeung semah biasa. Tapi penting mah perlu ditalingakeun bisi aya jalma nu rek hianat goreng. Jang Dudu, Jang Idi tu tegeskeun naon anu gagara-gagara ieu tingrari ditu tingan tu. Ya mah tah kalangkang. Mang Umid nunjuk ngaduaan colohok bengong neges-neges kinu ditunjuk ku Mang Umid. Sakedapan mah jempe can aya nu wani neguh. Sigana mah jalma mah kumaha nya pegat teh ulah. Cek Kang Dudu sanggeus rada sidik panonna tetep melong ka eta jalma. Ya sarua jeung tetempoan emang. Siga jalma nu keur nanggung. Aina kieu eta jalma urang pegat atawa urang inti terus tuturkeun kana ditujuna menyurigakeun leuwih hade tewak we tapi tu Mang Umid tuluy singkil hatena deg-degan jajantungna ratu. Tuah geuning teu peulah mah ka mana tujuanana menyurigakeun kakara tewak terus bawa ka dieu sangsang di gardu rona isukan setorkeun ka RT atawa ka Ici kitu teh kulima Jang Idi usul. Salah kitu mending inti peulah kana tujuanana. Mun geus yakin niat jahat naon niat jahat tewak. Mun teu jahat mah ulah talingakeun we. Laporkeun ka Pak Ici kitu teh kuring mah. Kang Dudu nempas atuh Mang Umid bingung manehna ngahuleng heula bari mikir. Teu lila kok ngomong. Ulah loba omong bisi jalma nu datang teh deukeut panten yeuh aya mah geura sayaga. Urang intip sarta tuturkeun tujuanana mun geus yakin urang tanya naha saha manehna jeung rek ka mana. Ngomong kitu bari singkil para mitra. Sarungna diharudungkeun ngan bedog geus tarapi kalinga lugas. Atuh Kang Dudu jeung Mang Idi
Jeng jang idi tengah rombong deui dua nana nuturkeun ka Mang Umid. Rek ngintip calma nu dua antea. Gancangna carita Mang Umid jeung baladna geus kutingkuli bade ka nu bunyi. Tiduan rancing geus panon muralem ka nu kakara datang. Beki lila beki deukeut sarta beki yakin ka tempona nu datang teh dua calma jangkung gede. Nanggung barang anu can ka nyahoan eusina. Mang Umid muraleng hayang sidik kanu duaan tapi tetela teu wabu. Sahanya tetela ini orang dia dah teu wabu kana dadeganna jeung rigingna ge. Intip sian rek ka mana cenah. Berentak hate Mang Umid bari ngarampaan perah bedog jajantung ratu tutungulan. Lahar nu duaan ngaliwat sidik pisan nanggung barang bangun beurat. Dalam lempang ngage lenok pisan, siga nu geus capek, eta dua jalma teu oleh ditalingakeun kunu tiluan. Malah sanggis ngaliwatan anu ngintip. Mang Umid mere isarah kanu duaan sang kanu turkeun kalayan hati-hati. Terus tingkat ayap dinu poek bari nalingakeun nu duaan teh. Kakara ge kira-kira lima tumak ngintipna ron anu nanggung teh eureun. Siga nu aya carapeun, da kadeng-ngadeng kadengina napas meninga hega. Tanggungan dituna ari maranehna dariuk dina batu bari ngahep-hep. Taya nu ngomong, atuh Mang Umid ge para mitra sadaya jeung baturna kapaksa areureun. Tapi teu waleh malawong kanu keur eureun teh. Mang Umid ngaharewos ka balajna. Oh, cinikeun heula na wabu hata bantu kana rupana. Teu wabu pun yakin urang dieu teh mah. Jawab Kang Dudu. Tanya urang teh mah urang intip-intip urang teh dilira-lira ngintipna. Ceuk Kang Ijang idi. Ih, apa na yang nyawa tujuanna namanya nyatu. Kau kan wae lah. Hari kemana cina manenanya? Nyatanya wae tu nama burung ngejawab. Asa urang wae sopan serta urang curigakeun. Namun diintip terus mah tu manenanya bisa curiga ka urang. Seterusnya bakal inghas. Mula benang keterangan-anak. Jang ini menikekeh ngajak nanya. Kaita duaan Mang Umid jeung Kang Dudu mangga ulem. Dua nana mikiran pilampaheun nimang-nimang kahayang jang ini. Akhirna Mang Umid ngelehan maneh tok naharewos. Kurang tanya terang-terangan tapi ulah ti dieu ya. Bijilna bisi nyurigakeun ka paksa kudu mundur heula ngawahan. Hayo tuh Kang Dudu sakeujeuna tu geus kitu mah. Tuluy harita teh mundur ngarah teu ka nyahoan kudu duaan. Sanggeus tepi ka nu suni tiluan bijil ka jalan terus ngagandeang leumpang. Api-api ka nyaho ka nu duaan akhirna tepi ka nu keur areureun teh. Ugeh dua nana ngarenggag sabab datang nu tiluan teu ka nyahoan ti jauh. Untung lupi sadereke bari ambat ka mana ieu teh Mang Umid jantung nanya bari melom tapi sikep tina tak nyurigakeun malah mah semu sumurang ku horma tok nu baral-balan teh ngajawab oh bade kalembur Cikarang ngin kuring teh can drami teh na di mana Cikarang teh sanggan nang bari tumarwat ka salira na lari teh atuh kajadi kitu na salira teh saha tuh teh ka jalma malisna oh bade ka Cikarang. Pada untuk bugi ke Cikarang mah margi jujur pisan pernah mah. Tapi dia urang dia urang Cikarang. Abis itu kami dipercantan menuju Marona, tiluan tanggira rencangan. Ngeraus kaget minyak kajaretnya nyenak barang. Nah ada di sana ke mana itu, naon usina. Pengen di mana, pengen pun tengah. Aku mau wantun margi kewajiban abis. Kamu ngario, ngario sial minum ulang perang bunyi ke dia. Mengina, di naon-naon ada terus kanyawan madan yang sekadar royong perang bungkur. Mang Umid beki apik haritana tapi nanyana leubeut naker. Jauh tina sangkaan, eta jalma nyarita kalayan terus terang, teu aya kasieun atawa kacurigaan. Mun bisa nari kuring teu bisa Cikarang mah tuh. Moal ka pede tambah ieu teh dapungku para deslimbo ieu teh. Mun mah kan mah kuring teh bade kamang kami, yang ngaku daun sureu keungeun ngagaluh ti lembur ka luhur. Kuring mah sakadar kuring nanggung teh nu ngagaluh nama anjeunna. Jadi bade ditinggalian mah teh. Saya sudah, saya wargalan ieu. Itu pokna bari nangtung sarta ngajong ngajengkang kana barang nu ditanggung berai kalinya dibuka ku Mang Umid wudinya ditegas-tegas tetelah sirip ni alami bade kamang kami ka hartos kumiti tu sumanga tu kandung kawetan sekedik dia itu maya tangka kalapan unal tupina nu asesah milari nageda tarita nuju sirir jam margi nuju tahlil cik Mang Umid bungahun sabab gus yakin kanu duaan. Aduh mun atuh bade dibujeun mah ayeuna nanging di palai ngarawatan ciri mah ngan nyanak sesepna. Jadi hese ka ngan tukang ngalemar ku kan tinya nak. Da moal katinggalan nya nak sabab bade mah. Teu anu mawa ciri bari nyunyu panon nareret ka Mang Umid.
Imang atuh nuhun di paparina nguntun kada poek we atuh ieu mah. Barinya kuat sabun kret ya si pinantung jadi tapi tukang suruh kan ini. Nah itu bagi sekedar cendetik ngalah kan ini cengar. Mari mah sadaya lagi pada ipongi pikir jima dah mana lagi. Seket aja mah. Maksudnya sadaya telah suruh nadi kuat kabe tapi rona nukiluan sinonya kuat kabe. Masing-masing di beres suruh kuban. Nah kok yang ini jangan dulu nyaloko tapi kadinya. Namun ini ngarewet kabalat nak nudi rewet si baha. Tapi ini kalau mau nyokot sirih, segepok seorang sudah itu loba-loba. Ya kecicinya jangan, tapi baru kinyipah nyokotnya nyokot nari makin sama Kak Atner. Nah itu baru yang ngelaskan lalap aja, kacung mohon lah, karena api tuduhnya. Sering mau nyasar, ini apa yang terhentas di lantasan jalannya. Kecicinya sirih, baru keluhin nyunak membawa anak-anak. Itu dari batir manusia orang. Mana-mana udah dengangkat, mangkumis nyarita. Berani duaan hari kata para mitra sadaya. Yang ngebengkot nanggung siri harus dibikin kamangkan ini. Harimang ini nasib balad nasib rehat ngerasa kaget dan kurang percaya. Kamu omongan itu aja mak, sambil ini dia jauh pokan dulu maharewat dari api. Kan? Bisa orang bawa ke bukti, ada yang nanggung nama aku bukti kali ngaku, maknanya kak imamang kami kau lagi. Bisa jadi batu itu, ini gak pada sarana, sama yang nanti bisa ngomong. Benar jambu rahyuk ayo nama maka mana kena lewatnya yang ini bisa tujuan berarti wanana nuturkin barawat siri dan ayo nama sila limpatan di nupoe nuturkin baik di keambang keayaan beki poe param ehabat beki peci angin letis nyahilir nama hanti isna hawa langit lenglang taya aling-aling bentang baranangnya angan buan uguh keayaan lemur sikarang ayo nama sumber bang tidak tadi. Tubuh jaman unarangan sirih nadian angang ke tempatnya yang hijinya. Yang tanya huang rungkung kapan kona jangkrit kudet jempeng reang patah maranjung baturna. Tuka gamu kusing anu tinggal lebihnya sorak melimpang. Para mitra anu mulia, akhirnya nunanggung sirih tetarapi ke imah mangkang. Dan aririn dekit toko panon merlong kajero imah nu tetela jalma-jalma kir tahlil kajus carang. Disreng sek tita tadi kene, ngan ayak kene nukir pinggir ngobrol segala dicaritake. Yang tempo tu jalma lu andi bisa terpijang. Ya, ulang kadekit tangga kalapa ngeresi dipisang yuk. Kumaha cina seterusna. Mang Umid ngarewas kabaladna, kituna bari mengkol kakenca. Sedangkin kang dulu jengjang ini tilalba omong terus nuturkin kamang Umid. Ating katayap dina poe kukuli wadan ngedekitan tangka kalapa muaya gigirin imah mangkamin. Tekung siri lagi starpi serta marlong kapalabah toko mangkamin sidik pisan tukang sirih araya didinya, aya didinya. Sok jaringakin sing tengat naku macin seterusna. Nan nyarek nipungan mangkamin atau moa sabab dina culang cilin nama tiga numoa ada kalah katumbat tempokan panto toko. Cep Mang Umid ngaharewas alin luduaan tenemalan tapi ngarti kana parentah Mang Umid. Kocapkin tukang sirih kulan terang di imah teh ayak keneh mengobrol. Akhirna luduaan teh tenepungan mangkan kalah catung seorang naik kena bangku. Terus muntang kena suhunan meningan sakolepa. Dis ayah dina hati puguh Mang Umid jeng baladna colohok bangung. Sabab sabuat nicip eta jalma dis ayah diluhur. Hari ini jadi bangun hampang nak kerana jeng-jeng ke bungkusan sirih kalayan kesalayan kalukur kep di tampanan kulusa urang. Kalayan terubah cerita gubral ditinggang kuin kena kenteng. Puruh buat kadengin emuran kajero toko serta ninggang barang-barang noe di jero. Tapi si tukang sirih masih riuk-riuk terus we opat layan di gubral-gubral kuin kajero toko. Sangis rengse jerut para mitra. Nuli jalan nuli hur turun menisijani hampang nincak lemah. Lui unggul ke baturna lewat ini tidak lo omong. Aku Mang Umid jin baturna meni olah hok tinartiun. Jindi karasa bulu punuk nama lu ringkap. Misi eta jua jalmangan seukur ketempuan. Namuk bina masih luna nu pinter minah rupa jindi ayamu aneh. Sakitu suara kenteng ting borobot mangkan jin batur-baturna nu ayah di mahma. Ayah nu nolo-nolo acan jarong jorbay ngobrol padahal suara sakitu tarik. Mang kita siluman tau manusia ke bu. Nah, kena kuala nabat nyata kaget. Kulima tersinggung di siman enang agamu ke urang. Kang dulu maharewas sakudur awakna karasa basir kukesan. Muluk-muluk nyuridin jeng ngepatin syariat panas diri. Tuh, yang mangit bingung itu.
Ulah kang ngobrol, ya udah pekerukun itu manusia itu ngarek kemana cina. Mun perlu mah orang tanya ngarekannya hon Rusia nu kanya na. Mang Umin penasaran perlu keluar tina penyumputan. Dituturkan keluaan seterusnya mudah jual manu dua. Ayang yakin karena keayaan itu sebenarnya. Kekun sinilah kadeh jisma paizalan gede tukang sirir jirpating terbelai lumpang bangun tenang. Lantaran tugas jisrengsek sedemkin Mang Umin jeng batu ngalumpang rusuk. Mudah nuduaan tapi barang tapi kasih si lembur. Mang Umin jeng batu nangaran lagi baringa jengho. Sabab anu duaan teh nadak-nadak nilas ketubuh ngaleos. Rai Mang Umin muria. Hari kata para mitra, muriding siun jajantung ngeratub hati deg-degan bulu tubuh pating kulintang. Ya, kanyanya tukang diri itu, Jang. Ini kekanya kalau nyilis, Mak. Istri kasih kulitnya kalau kelejit, wabwa. Mang Umin terkebat nyari tanah, diteruskin ku Jang ini. Muri ngermang, kenapa rinusak benget bulu punuk namaru ringkas acakan lo. Satu jur awak basih ku cesanti. Oh, dan nyati ku ringgis iluman, gitu ya. Ku mamang di siuman, ya. Nahan ku dipilang ke kurang. Kekang duduk dari luak, ya. Silman di si ayah silman datang tukang. Oh, ini tu lah kena kasih ya, emang mah. Kerkita kadanya ayah misteri meningkuti sorana ngirung mata kukuraya. Datang na tilur juga tilur kura si saleor ayah di mana-mana. Puguh na tiluan pati gurubung silman beretak lalu empatan patarik-tarik. Pemalire kena naon-naon limpat na muru gardu kona. Harita ini gogorokan para mitra nyebut juri-juri jaya juri. Ibu gogorokan bari lompat tapi menduaan di kusiene ningali keayaan kitu teh. Terus lompat manehna ti babaranting. Dapat ti hayang jantan. Sedengkeun sora misuri kali teh bismillah. Teu kadenge deui nu aya ngan harita teh sora jantri kae para wargi sadaya. Jeung kikir pate malam di sisi lembur. Mang Umin baladna tapi kagardu. Gubrag Mang Umin nyebutkin maneh sana tali pusti pilih kang dulu jen ini. Ini tali brag bakat pilih sejik setengah nyebutkin maneh terus ngaregak bari calawak. Napas erat di barengan tiga jantung ratu kesang usur bengitin syariah kata kano. Sipuk kerasa pariri sirih di kata rajin. Ya lo siya nama kaya misteri no. Jadi jatuh naun. Yakin diri mang, apa perbagaan sihir di mata kemarin tak dijemput ni? Ibu orang mang harus pengungkapan sihir di mulut. Emal ibu dari luar sihir cara sakitnya sihir. Emal lebih selamat di sini mang, di sini jari bukan lelak mahu naon di sini. Jo, dari sihirnya ada kuno. Mereka di jalan kita tinggal nanti kata lihat sihir sihir. Ikan dulu. Itu mah ya, yang ibu nenekin sihir nanti di lamaran pulang kira. Barang breh lain sirih ayo namah yakin dani daun tiara mengsebabkan. Dan ini jadi penasaran tak nyerika. Nah, bagus jadi daun tiara apa nanti ini mah yakin sirih sih. Anu mana ki muka nanaun istilahnya. Nah, ini dina digilipun sirih ayo dibuntal kisarun. Atau bahasa dibawa limpat eh kemurah. Breh katempo kalayan yakin ayo dimakungi belain daun tiara tapi hen ngalik nak disebel. Jadi setiap hari itu dibeliku. Ini kami segebok di pemberakin kumang ini ini kisah yang pertanyaan ulang tiara ini jenis-jenis ini kita emang ah mana dia kegangannya ya ngapain mau ngajak buat dekatnya dikutu ngalih pahir ya kita kita dulu baru nyokot salamar perlu diulikan dibuat balik ke batas layan sini sedangkan yang ini jenis ini itu rekolos ah dasar siliman weh murinya. Malah nggak berbodoh, saya nyoma buktinya nih tadi seru saya jadi keserua. Mesti manggi kebahila. Ipai menuju kenyawaan, mesti jangan ibu daun tiara. Mesti jangan dulu jadi lo nyipan aneh, kalau yang kabel je. Ini bilang nggak ulang deh, kasih itu. Jadi kumanen dia siap dulu. Terus mampu ini dunia. Ya, anak impiannya emang lah. Cuma itu pilih beri. Naon-naon je lah, naon-naonnya. Naon-naonnya jadi Jakarta RG je lah, Tuhan Tuhnya. Kami pun nama hantu kita yang nunggu, nonton cuma orang di Senyahu yang memang kami ini, ya, aku bilang. Tapi ibu. Untuk gimana, ibu, kurupu-kurupu, ibu, nyerah bebarinya karena. Oh, ini kiriman suri kusiman, tanpa bakal jadi dulu, kemarin, di mamang kami, tapi itu udah jangan, ibu. Jawab ibu tegak.
Manis lah betul di perlu pahitiran kain. Mungkin mah orang keluhan di semenang hidup pengalaman nukat tidak hadena. Serta minang bahan, pikiranin, terminal. Ini nanti ayana orang keluhan perlu apik minang nyaritakun. Nah, kelihatan hati-hati minang ayakun tindakan. Sebenarnya kami perlu dicurigak. Di sini kita merugikan kami segen. Ayana anak menjadi korban. Waktu ini suka memitoha kemajikan atau nuliannya. Mas ini mah pantas sabab titik-titik beja yang anu nombong kesek nabadaku. Harita kan diri narita. Atau tentang anak kemurnya, yang ini tau mamang. Kenaona nari yang dulu kemana wai narita te. Ya te apa kena mamang, ayo weh kemungkinan mati. Ya tentang dulu nari nyerin. Kemungkinan ini ukur umut-umutan manisnya nyari nyasok karena keadaan mangkam misalnya. Akhirnya sanggup ayah kejadian itu mang ini jumbaladnya ilalaya omong. Dan marani hinajit beba tangalaman anyar nyaho kana kaayan mang kami. Kekajadian saat itu bisa ngira-ngira kana naon-naon dipilang pasti mang kami. Seterusnya mani piluan tehnya jalan tim kewajiban anak salah kurona. Pulau bak mani pikiran. Kekatkin imah mang kami mengharikatkan ayam sarar. Ayah kena ngobrol si jenis sono ke mang kami. Malah nak iwat yang mesin dirinya sebab korean balik ke imahnya. Lajus kutin-kutin, kira-kira tengah kutin batu dengan barali. Alahkan oleh dia balik ke imahnya atas kutinnya atas nyan kira warga mangkam ini. Itu gue mak iwat masyarakat di kamar di inti-intinya hari mangkam ini untuk ngomong kali ini. Jin akan deh, mawa kasyari rekmeresin lebarang, isin awit-awitan mancem. Itu-itu gue tunggu mak jemu isyarat gila lah. Kami minta sama mikirkan, itu ngabari nanti. Itu kan tidak itu ngaguar barang, atau kan, di setting, gitu. Semua bisa, sebab bongkang. Nanti juga masih diburu-buru dibongkar, di sini bubuk, atau di sini bocor. Saya lupa lima juga. Mangkami keluar ke lima seluruh nurupan ke toko. Rai dibuka barang sup ke jerok ke ambil bau minum. Jumbi bulu penuh kerasan ribu, mangkami merengkong pilih rarat-rarat patung kajeng-kakak itu. Mempuan keayaan dirinya. Barang beroh mentuh barang-barang ini. Matalahnya dalamnya anah dan otak buntu. Ay. Gimana ini otak buntu gimana isminya itu? Mangkami ngedekutan karena bangkutan yang tulawih saya sanggup seperti kristiaan kami. Barang beroh setelah duit menyoba, mangkami ingat-ingatan ayah namah ngerti para mitra sadaya sama keayaan hari. Para mitra kaum dang, kalayan tiloba omong deui tuluy digawe barang-barang meunang balanja poe tadi. Harita tadi entetkeun sakumaha mistina nu tarilas ditumpukeun anu uduh dipisahkeun mang kami teu nolih kana kacape tuluy bae bebere sorangan. Lagi di barengan ku hati bunga sebab loba duit di siluman. Lat poho kana kasedih teu inget pian anakna kakara tadi maos dadak-dadakan. Bagja aing geus sigana taun ieu tulus beuli sawah teh sebab duit geus datang balanjaan ngaloban. Muga-muga we kabeungaran aing teh lah bisa namahan leuwih loba batan ungeus-ungeus. Sebab jang jiratu ge kitu ting miti ayeuna kabeungaran aing bakal beuki ngarekahan. Cek gerem teh sate mang kami bari ngusap kesang tuluy nangtung bari mitenan ka ayan didinya. Tapi yakin pagawean geus beres ti aya nu bakal kariwang. Akhirna mang kami bijil deui ti toko terus pantuna dikoncikeun. Sedengkeun duit pangirim siluman geus dihijikeun jeung nu geus nyampa. Ari maksudna mah sangkan teu kanyahoan teuing namahanna na ku biiting. Dari kanyahoan mah geus kantu bakal curiga, tapi mang kami ngarasa yakin yang sedikit muaka itungku begitu, mana komo anak nata kainu maut, kantu liwuhun muaka buru milang duit nu aja di toko. Tunahela kaayan mang kami sakula warga itu di mang umi jimbalannya. Hain orang nyarita ke di tempat sejen nyarita di gunung karuhun, tempat pengunjungan mang kami teak. Petingnya tak keneh para mitra satu siluman anu ngegeger di gunung karuhun, mutus ka para penggawa pikeun ini, kalemur golong kalumpi, rek nyokot nungaran salia sedengkin ratuna rek nak najoran ka gunung parawi anu maksud rek narebut salia tiki manahong ratu siluman monyet. Penggawa gara-gara ini ayina ka galumbit
Joko at Sisalia ari kaularek mitin waktu ay nakinirik init kagung balawit. Udah ngamurak balik kerajaan siluman monyet takidu beragamnya. Sekerajaan siluman hari kateh bari terus nantung serta pakaian disterapi. Ngangkarin yang kami dan perang. Menung jumlah ngangun ni. Aina minyan nihim andi jayang ngangun. Pengawan nyemah terus nantung serta keluar di karaton. Leas ini hari kateh rek ngejendung. Kalebur galumpit nu ini telua anu tihula kungsi ngadatangan ka salia ngan maksudna gagal sabab salia geus bener-bener eling ka Allah. Gancang ngacarita urang gunung karuhun geus nyang kana tujuan masing-masing. Ponggawa nu dua ngajugjug kalebur galumpit ari ratuna nu ngajugjug ka gunung Parabi. Urang pedar hiji-hiji harita juga haratu siluman ngabiur ngapu ngawang-ngawang ngamah mega nyorang jomantara ngajugjug ka gunung Parabi. Rumampah na eta ratu nimulkeun angin anu ngaguru jeung kadenge sora-sora nu mata ketir jeung mata keukeut. Anjing babaung patingkeun sora koreat patemalan mata kleuwang. Sora loklok patemalan jeung sora manuk jurug dibarung ku ngaguruhna angin. Eta kajadian kadenge ku jalma-jalma nu araya di lembur anu pernahna di lamping gunung karuhun. Lalaki pancu sorangan ngadenge manehna kaget. Tapi teu loba pikir da geus bisa ngira-ngira aya naon-naon kana kajadian. Kacakin siapa nyahong. Ayo namang sena perang. Siwari wawan cina sirip petik-petik. Yuk seorang tarung rebutan umur. Urang terang perang pejalan nyawa jengkaula. Kenapa ngeakin kedatangan si jangkung yaitu gunung karungun. Itu cek siluman sesimar di zaman darah. Nantung kamu suhna nuaya di gunung parau. Yoreng si janggung berawargi. Siwan janggung ya. Di gunung Parawit ya berawargi. Ya, di gunung Parawit. Di gunung ya, di gunung Karuhun. Mangga urang terakhir. Suara ratu siluman Susumar nangkang perang nimbulkan suara nupatin jelegur di Jomantar. Di barengan ku angin ngaguruhir hujan silantang kadenge ke alam manusia. Kocapkan akirawit nyetikin di siku gunung Parawit. Harita teh morejat hudang lantaran gandeng ku sorang tim jelegur. Yang imahnya jadi ingung kawas ayah ini, mini rawit ampil tujuh derang pinaranyang. Lantaran imah si janu dioyagin kulini ngekohaga. Dengan api rawit luncat kenapa lupuh tulu wirahat reret mari taki-taki di si ayah nao-nao. Waktosna teh para wargi. Wika dewa hela cerdas nyambung nujuduna nyata hayam bunghar karangan kideksa. Nina bagian ke-27.